Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Dina sahya urang sadayana biasa riung kempel berjamaah dina ieu haflah. Mudah-mudahan sadayana nu hadir sing barokah. Sok amin gitu. Amin ya Allah ya Rabbal. Sadaya nu hadir sing sarehat walafiat. Pimpinan majelis taklim sing panjang yuswana, sing seueur rezekina, khususna ibu-ibu didoakeun ku abdi sing sareueur rezeki, sing kabayar sametan. Sebab ibu-ibu mah terlepas tinangan ngaji leun nganyong. Mata ngaji ge meh loba doa ibu. Muka di mama cekap kuno ti payun wae sami wae, nu penting mah urang silatu meh panjang loba dulur. Duit wae maneh. Mudah-mudahan sadayana panjang yuswa, gotol ibadah, tambih rizki barokah. Amin ya Allah ya Rabbal. Yang perlu digarisbawahi kanggo urang sadayana dikala hirup urang hayang barokah, terjadinya Isra Mi'raj yang paling penting tingkatkan pengaji. Karena yang akan panen dunia dan akhirat adalah al-mujahiduna fi sabilillah. Jalmi nu bakal panen dunia akhirat teh jalma nu resep jihad fi sabi. Jalma nu daek hirupna bakal diangkat daraj. Hirupna bakal lemah nanti mempunyai suami yang istrinya soleh, anaknya soleh. Sabab daek ngaji, lamun teu daek ngaji loba nu cilak. Jokowi ge duwikeun gabeg. Sabab presiden loba ulang-ulang setel loba hutang. Ada urang sadaya kudu daek ngaji, meh barok dunya ahe, suaminya soleh kada daek ngaji. Aya teh usum kekerasan dalam berumah tang, budak diker, suami nagal, sahaok kadua gap, sok tunyak ton, tanu gitu masalah kinu kompak sering koplok tapi dikereuyeun. Suami mah kudu betul-betul lemah sebab perempuan itu kalau dikasarin akan semakin karena perempuan ini makhluk astagfirullahaladzim. Berarti nu hadir teh loban mah itu ju. Padak di ayeuna mangpang mudah-mudahan we geus beres Isra Mi'raj mah salakit jadi bag menghargai perempuan. Karena perempuan teh mahal makhluk. Perempuan mah matak menghargai seorang ayeuna perempuan itu sangatlah bahagia. Karena perempuan mengandung 9 bul sampai melahir. Aya nu ngalahirkeun bari nyange. Aya nu ngalahirkeun bari astagfirullahaladzim. Ngalahirkeun bari hitut. Mana teuing budakna mulek aja. Matak suami kudu menghargai perempuan. Karena perempuan mah ngurus bud, nyieun bubur ke budak sudah. Hantem nyieun budak. Mana ngeunah. Isrian di mana malu baru nagih gitu. Udah atuh nagih ceupna atuh. HP we gara raya apa? Langsung Android, BlackBerry, iPhone nganyup. Bisa, entah kuda naik ngaji. Baheula mah kaajengan teh teu wantu nyebatkeun nami.
Mama Gentur, Mama Bojong, Mama Ciharasas, Mama Cangkorah, Mama Tanjung Laya, Mama Aina Rene, Mama Cibaduyut. Saking menghormatina enggak gitu. Hari nu ayeuna mah kaajengan teh urang kurang sopan. Datang Kiai, datang abdi, Ubay datang. Betul. Mata kurang berkahna teh baheula mah ka binatang-binatang Kiai dihargaan. Aya ayam ajengan tong ngalaku beulinya aya ayam ajengan. Eta teh kan hayamna. Ari ayeuna mah cenah ajengan oge leungit. Mata kurang barokah mah menghargai perempuan mah cap nyeseuh ngumahwa nyusuan bud can beuting nyusuan bapak matak balik di dia kudu loba nyumbang nyusu aya teh loba ustad karacunan sabab susun ini mah beramal beracun mau aya maneh nu kaya teh lamun ini maneh ganti ningalina ingsa maka kudu daek ngaji meh barok dunya ahe sok daek ngaji cinta ka ulam rela berjihad dengan ilmu dengan harta tanah gunakeun kana ngaji ulah leul kudu bener Ingsa perempuan yang suka ngaji maka matinya istiqomah husnul khotimah. Lima ada budak aina ibu-ibu bawa ngajina bener matak bakal jadi jami anu istiqom minang ka Makkah jeung ka Madi. Lamun eta jama teu daek ngaji loba ibu-ibu di Cianjuang Cimahi loba ibu-ibu maot na ngaradak teu bebeja heula. Maot na ge bari ngagosip sedang ngagoler. Kabeh maut mah ngagoler. Oh, maut abrug-abrugan. Ikza matak bang meng. Sok buru-buru daraek ngaji. Lamun teu daek ngaji cilak, musib, bencak, sunam, long, kapal tigeb, gunung melet, loba parawan nubol. Astagfirullahaladzim. Perawan bolong segala ini terjadi parawan bobo tihe ini akibat jauh tidak pengaji budak lahirin di adan lain di komat budak teh kali pangmelikeun mot lalu jadi cing lagi di sisi jal mau motor jadi geng mot jadi anak jalan hidupnya tidak karu matina di sisi jal di baturan kuset maot nanti mau iman dan is maot lagi bari nongkrong gitu nongeng ini maut beri nongeng garila ini ras gentong siapa ente lamun aina teu daek ngaji cilak presiden teu daek ngaji cilak menterina teu daek ngaji cilak kalaka parese jadi riweuh salare BBM naik harga solar harga bensin harga telur kacang-kacangan kacang banyang kacang bonok suka delek nini astagfirullah barang sadaya barang nih ngos ka haji amplop ustad astagfirullahaladzim Ingsa nu kadua berjihad ku harta asyakhiyun qaribun minallah orang yang dermawan dekat dengan Allah dekat dengan manusia dekat dengan malaikat lawan dekat dengan pintu surga lamun eta jalma dermawan dipake kana agama ulah jadi jalma nu beunghan tapi kor meregehe sabja buntut kasih merep loba nu beunghan men bener loba duit loba minang panyakitna lob minang ka rumah sak nu kitu teh nu ped mata nu pedit sok tereko oh insya aya nu beungar di aya nu beungar di aya cik mana ngacung
Dina pesak ibu aya harta 10 juta di kanan di kiri 1000, kira-kira pastikan kausan 10 juta 1000. Halus. Berarti kausan teh nganggap gehu gitu. Gehu bala-bala. Mantap cilaka setare. Cilaka lamun urang teu naik ngaji. Lamun urang naik ngaji mah bakal barok. Cuma ka ustad mana sarung urut nu maot. Atuh ngajungjurigan. Caritana bupati mere sarung ka kiai heuras ipis. Atuh dipake teh oco jadi kararieu we ajengan teh bakena. Jadi hareurin yang hareuras. Marane meni wae. Terus si euis teh. Insya gunakan tenaga, gunakan aina agama dengan harta, ilmu dan semuanya kemampuan untuk agama. Insya jadi kudu loba sedekah. Seri. Insya Ya Rabbi bil Mustafa tafajang balik maqasidana واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمص. Tepuk tangan semuanya tuh, tepuk tangan cek tarik. Lana ma mado ya wasi al-karam. Mari bersolawat Nabi Muhammad, ialah pemimpin umat dunia hingga akhirat. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma baqa ya wasi'al karami. Mau rek tepuk tangan di luhur. Lah di dia mana itu? Lu nih kemerong sirup sete. Pokoknya mah anu gerak-gerak berarti anu teu ngangkatkeun leungeuh berarti bau kek. Siap. Mending sehat mending bau kelek. Oh, kurang tingali saudara. Mari bersalawat. Mari bersalawat Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma mada ya wasi'al karami dambul huda dalbi amatuhu بالشوق والحب درب الهدى دربي وأرده قلبي أفرده دوما بالشوق والحب دنيا sakira-kirana ente ayeuna ambek entong. Itu salawatan nek dengeran batur. Engza kedua zaman udah bakal ngajadikeun yang intisari daripada Isra Mi'raj adalah sol. Jadi sholatnya loba zaman nu dipek, loba zaman nu disik, mastakanaan dipek. Jadi urangnya bakal dipek sebab tidak sol. Tujuh osok mepek naon. Oh jengkol bener tulisan balarau.
Jadi zaman ayeuna lain kudu mempermasalahkan kurunya, tapi kumaha carana zaman ucan salat supaya daek imam salat komor taraweh ningalian imam. Utoong ge imam ekspres ekonomi yeuh. Mun gancang loba mamungna, lamun nu lambat teh tong taraweh dikabalinya, imamna leuleus. Mending kalau dia gancang. Beli mah gancang pisan. Cek cimas ke ceti jadi ke celulung mung aing mah kanu gancang teh. Riweuh kamari ge coplok tur hiji. Jadi urang mah jelema teh serba salah. Dibere nu kitu dieu ge. Mun salat tingali kana pangsujudan ulah luak deuk. Makruh hukumna salat luak deuk atau lebih kahareup eueuh-eueugan. Saha imamna? Cara teh tingali pendek-pendek teuing imam teh. Aduh setiap pendek-pendek oke imam. Berarti imamna kolonel kalau segede meneh ya. Eueuh-eueugan. Salat digawe di obat-obatan, make kaos obat-obatan. Atuh kebaca kudu tukang Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim qonimet. Jadi hese khusyuk salat teh. Da eta make obat-obatan, ningali ka gigil, leungeunna utek-utekan. Aduh si eta mah cenah goyang inu leungeunna. Keun bae sia teh utek-utekan ge da leungeun batur. Matak diutek-utek teh leungeunna buka curug, da lamun eueuh curukan mah utek-utekan. Matak curugna kieu ge berarti heuh. Teras da orangnya perlu anu benar di taraweh gara lewut bukbak jebet aduh kurang situ tekun akhirnya garut aing mah tengah ngangkatin leungeun teh buntung duanana leungeunna entak naon deui geus kudu riweuh-riweuh deui imak ala kaparasea bawa ke kantor polisi duanana ya kunaon make ayeuna dibawa di kantor polisi eta teh salat subuh ceu tukang ojek untung aing teh salat subuh. Nah, mantak cilaka, mantak kudu tartib. Salat teh tanha anil fasya'i wal mencegah perbuatan dan keji dan munkar. Ecek keur salat. Hei. Tutupan orat mangke mukena. Luar salat tutupan. Ieu budak anteukeun teh KTP anu nganterkeunana nini make lejing. Mulina teh emper nongeng hareupeun ustad berewek soek. Ustad beureum teu beuntak deui. Mun nongeng na nini. Coba lamun parawan ustad ge beureum. Nya heuh dah hirup sedetik meneh. Ingsa gimana keonangan mau kelipun 7 cm setengah halis di kuru dua nana hujan gabret ngalah mereka dia kabeh datang salaki pakai baju doa pangbutut nah daster nyengret sabelah utang rek pegat hiji suami nawang pantolo pingsan pariksa ke puskesmas utang kumaha nang kunaon eta ke pingsan teu kuat mamajikan bau kelek aduh Gusti bagus daek ku salatna jorok maneh mah hubungan yang budak soleh bolawar kolorna para seunu utang nyangsang na panto dan sholat subuh rusuh rasaan sorban nu kadikeun pada utang pamajikan mata urang atuh cigaku kunti siang utang ingsa sok daraek sholat ingsa mampang meung tadi enggeng bisa disik bisa dipek jalma anu bakal aing digemrong ku orai sujul akro teh aya 3 sok tos jungjudan tepan jenazah aya orai pas orai eta dugikeun ka ayeuna dikecrok dugikeun ka seep eta ayeuna jasadna aya orai kunaon aja bagi kecrok mayit sabab ieu mayit buat 3 kesalahan basa nu bakal sidik naon kesalahan ieu jalma hiji kesalahan ieu jalma teh di masa hidupna ieu jalma sok ayeuna ngalalaikeun salat nu kadua jalma nu bakal dikecrok orai teh jalma nu beunghar tarajakan nu katilu jalma nu bakal dikecrok orai teh jalma nu tara daek ayeuna ngaji tara ngadangukeun pitutur ulama. Maka ente inilah Islam yang berkualitas. Tepuk tangan untuk Islam yang berkualitas. Malam minggu batur hula-hula urang pangaji orang yang bangun tengah malam bari jeung kiam mulai dzikir ka Allah shalawatan insyaallah bakal bebas dina siksa kubur. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Siap kurang salawatan lah. Coba setelkan nomor hijijang. Tuh itu. Oh, ayeuna hadiah lah. Hadiahnya kaset yang baru. Cung sanoyo ngacung. Acung. Mana? Acung. Mana tuh ngacung ini itu. Mana jang? Oh, sudah itu mau kopi beras tuh. Ada jang. Ingatkan dia sok puro kade. Ahlan wa sahlan bin nabi ahlan wa sahlan bin
وسهلا بالنبي أهلا بالنبي أهلا وسهلا نبي غير الأنام العربي غير الأنام yuk katanya yuk bukan Umaki mau balik anu katilu parantos calik ayeuna mah abdi bade turun we sanami Ija kelas orang Ija 8 2 kali 3 sabaja 4 asap mana we sok gugah wengi Tara bapak sok gugah wengi Tara inu masuk Tara ayo penting kan kudang sok sholat atau sok ci astagfirullahaladzim jadi urang mah kudu loba ki iya ki masya hiji kitu kudu tau ngaj kedua kudu loba sok katilu kudu loba aina ceri bener kudu loba me kudu loba me mek naon sih ngubak we ceri loba do lobakeun maca doa Rabbana Atina dolamna atina we aing geus sekolah tong sok aya atina wae maneh teh geus maneh mah tungirna 17 Agustus bertepatan dengan 17 Rajab Ramadan Rajab sekali deui 17 Agustus bertepatan dengan 17 Ramadan Rokaat Indonesia merah darahku tepuk tangan putih tulangku halo sebenarnya yang tulang tadi kan menyebutkan putih dia aneh balik di dia kudu loba nyu nyumbang nyusu wae nyusu udah setna dia giminya bisa ke Mekah can kaca ayo ke Mekah ayo oh bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim jual imahna lagi jual mau sama ini ini bapak ente kudu loba nyumbang indung kudu loba nyusulan pengajian nyusuan balik di dia kudu loba hidayah hitut sih budak kieu mah kudu dipek bak kudu bak naon babak naon mun lu jak babak mah bulan mulut, bulan Rajab, bulan Saban, bulan Ramadan, kudu baca Qur'an. Bacakeun kulhu. Oh, baca kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tepuk tangan. Cik enak tuluykeun kuliah. Ayuhan. Ayo mah apa teh kulhu we sia mah. Kuliah mah teu apaeun. Qul a'udzu Birobin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi waswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Tepuk tangan deui atuh. Terus kun tarik teuing da lain manuk budak ieu teh. Oh, turun jang. Alhamdulillah. Siap atau selamat siap?
Siap. Kita itu ke nomor hiji lang salawatan. Salawat. Kita kampung naon namina? Tepuk tangan untuk pamentasan. Sodakohna, hoyong teh kasetna 20.000. Siap, salawat. Tepuk tangan semuanya untuk Majlis Taklim naon namina ya? Al-Ikhlas. Tepuk tangan ibu-ibu. Sarayana, Allahumma sholli wa sallim ala sing tarik wa maulana Muhammadin adada ma ilmillah sholatan daimatan ya wa min mulkillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma daimatan bidawami mulkillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma daimatan bidawami mulkillah. Nun Gusti Agung musik balik geni jantan ke salawat karena ati buka hirup dunia pinuh bangji salawat nikmatkan kasus tadi. Semuanya salawat. Allahumma sing tarik wa maulana Muhammadin adada ma daimatan bidawami mulkillah. Gusti pangkakan agama Islam mugi cerdaskan ilmu jalmano awam ulama umat kesalih sifat pengwujud rahmat kesadaya alam. Semuanya Allahumma sintari ada dama semoga majlis taklim ini majlis taklim yang barokah, kampungnya barokah, rizkinya barokah, usahanya barokah, putranya soleh-soleha, ibadahnya istiqomah. Semoga anak-anak kita menjadi ibadah yang istiqomah, hidupnya husnul khatimah, sehingga kehidupannya lebih barokah dan sering pengajian, menjadi orang yang diangkat derajat dunia dan akhirat, sehingga matinya husnul khatimah. Semuanya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma ilmillah sholatan daimatan bidawami mulkillah. Sarayana Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma ilmillah sholatan daimatan bidawami mulkillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma Gusti pangkan dengan iya jamaah kalabat golongan anak ahli sunnah begitu ayu sadayana jamaah salawat sasanangan ngalap barokah. Sarayana Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma daimatan
ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna bihal istiqamah tatbauhal karamah tahzuruna biha bi ibadika salihin ilutfin wa afiatin wa salamatin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ij'al hadzal makan wa ma haulahu makanan mubarakan. Ya Allah, mugi ngajantenkeun ibadah abdi istiqomah, tempat abdi barokah, rizki abdi barokah, putra putri abdi soleh solehah, sering ka Mekah sareng ka Madinah, wikala pupus husnul khotimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Mudah-mudahan anu parantos sedekah sing jadi gedong di surga, keuih nanti dia sing diangkat derajat dunia akhirat. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.